Dulur Rui, tadi Maya kurang balik.
digodot. Dia. MC-nya sahaya acara. Jam des di DPR gede ku si Akeo. Dia. Usah macan. Bulu macan sih yang naik. Iya. Lek, kamu lek. Kadiyo! Kadiyo! Oh, nyain tangkang kia. Itu mawa bedok, mawa sulu. Bodok, saya mau tenepuk. Tangkang jelo, Pak Kadiyo! Mobil naon sih ya? MC. Aing dia yang ditanya ku sia unyuk. Punya sia nanya naon gitu. Alhamdulillah cageun. Coba geus kae. Dirojong, duduluran, di Cikampek, di Remas Dengklo, pokoknya mah di penjuru weh, di tiap-tiap penjuru. Udah deh, gak wadah semah. Di berang, di sebutan wae. Undang-undang MC nama Nena. Nah, ayena, nah hibur. Dia, dia, baturan nih. Bebodohan, aing mas, ya. Ngehibur, diajar gerak badan, diajar olahraga. Sebab sesuai moto memasyarakatkan, apa memasyarakatkan olahraga, mengolahragakan masyarakat. Oh, siap. Gantian usia. Ayo salah tanggal sungai putih dia. Goblok bener si Sakel MC segala poskio. Nah kakak ayo dijago dijenggu.
Kumis aing pun dicabutan. Kemasan siap uyuk. Buset balas dendam rumahnya. Aing nyemah kemari sapu induk. Buset goblok bener. Nyuri menuri kurus. Mata siap. Buat kurus kiri, buat rumah bodohan. Cuma buat nyan. Maksudnya aing rek olahraga, rek gerak badan, ngehibur masyarakat Cilamaya. Geus kagok aing. Baharudang aing nama. Aing mah hitung-hitung nungguan Pak Aceh. Nu di Cikampek. Hah? Geus aya Pak Aceh. Tah alhamdulillah tah disiksa wayahna Pak Aceh, disiksa si Sarkeo. Goblok orang diburang batur. Kalau teta bunyuk diburang batang plong dong ding ditembokkeun we ku aing di jalan. Untung bagus teu ditabrak ojek. Goblok banget sia makrew. Duh. Naon sia teh mas terus wae. Ye. Aya Pak Aceh digodot. Oh, aing mah ngahibur sababa we nya geus geus kolot tenaga nang urangan. Selagu we. Bang Iwin. Bang Iwin. Lagu Karawang Tandang Bang Iwin. Karawang Tandang da ieu di Cilamaya ayeuna tandang ta pusaka. Heeh. 1000 pusaka atur nuhun ka Eyang Andri. Heeh. Gede bener rugina Eyang Andri. Ah nya. Yang untung mau ngeriku kuai di tukangan panggung. Yang ladang komisi biak. Ketua ya alhamdulillah 50.000. Salah nyabut. Ya itu yakin mere segitu. Goblok bener sangkeu mah. Mere aing 2.000. Thank you.
mayan gaji penting ieu aing mah. Oh, da kurang sagat aing nulikeun. Kadieu, kadieu sia, kadieu. Nung ieu barangna naon nya? Menang gelar. Sorangan 750 ribu. Amun duaan? Duaan 1 juta setengah. Amun diluan?
2000. Bener lagi tuh sama hidangnya ieu mah hidang. Ya uing aja uing teu hidang apa jelema ieu mah teu hidang. Tah asih mah mane teu hidang. Heuh kajeun mah. Kulaw sararajanan teu hidang urang. Ya uing teu hidang. Asa mah lawas sia mah teu banding urang. Geulah geulah ceuk geulah geulah. Uing arek kumaros ka Eunceul. Ayo Eunceul di mana? Uing di tadi. Coba nampak saya nona coba ke buset utuhnya otong. Ya makai iya tu. Aduh. Eh dah makai tu tekap lompo mikrofon di bila eh. Jangan ngapoki malah. Coba kumaha. Eh begi merkosa. Oh gitu. Eh kemarin wih kada harap merkosa tilu bungkus. Buset, eta merkosa pacar lu kada aman cenah ge. Eh anu di luar da konek di dalam hidung. Naon eta teh? Merkosa. Aduh aing benar ti aing lemah di mah. Ti eta naon sih ki ngaranna ki? Merkosa anu di luar da konek. Markisa di hidung eta mah. Markisa. Heh. Gaskan. Di Saudi. Ampun. Geula eceul-eceul ieu eceul-eceul. Uing kan MC di dieu teh nya. Di eta. Padahal aing nanyakeun teu hideung. Aya jeung kan lupa sieun nya. Eh, lupa ka sieun mah. Di Cilamaya. Di mana? Ragunan deureuy. Pantes satu goblok. Ya, kaji ya. Mana hayang nyaho? Hayang nyaho. Siapa saya? Saha? Artis sinetron. Saha atuh? Sarbina. Buset. Artis sinetron Sarbina. Aing kakarek adenge umur-umur hirup aing salama ieu 37 tahun umur aing. Emang eueuh Sarbina mah di sinetron. Aing tadi cek sia acara sabra. Aya tadi di pantura Sarbina mah. Ye ilallah. Eh, uing mah tombol 20.000, 10.000 ku tiluan aing teh. Buset. Ya hayang gratis sok diskon wae. Buset. Buah-buah urut si Ake uye mah. Aduh, Gusti lagu aya unggah-unggah nu koskieu patutnya. Aya. Mudah-mudahan di Cilamaya teh aya nu koskieu patutnya. Buaya mah di Cilamaya deui. Oh, gitu. Teu aya di buaya mah di Cilamaya lain. Ieu mane jujung kelon ieu karena naon gegelohan. Yo, aing kan ieu teh meureun nya topeng. Oh iya topeng. Anu bisi kuki bangong. Paingan banget asik ka gedong eta. Eta buset. Jangan blok tolong. Ya Allah. Ih ya mama. Tadi ini cerita ini duha kandung aing beung. Geulah geulah eceuk ka dieu ieu nya. Hayu eceuk rek lalajo ka dieu. Kaji sok teh kita diundang. Hah? Diundang. Kusaha. Ku pabuyuan, pabunya pabuyuan, pabuyana ada paburan sakeun. Sok aing. Ajeun aing bumeran. Ki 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 coba atuh, kondisikeun coba. Kondisikeun coy, sabrah. Ieu jelema nu koski kudu dikondisikeun mah. Tah, apa meureun sok sasirah 20.000 aing dilek-lek aing mah. Ayeuna jam beraha? Ieu nu kieu geus kalaluar. Kuduna mah keudeung deui. Jam hiji kuduna mah. Emang aing teh panghuni keur bong kareta. Teu hideung. Ieu teh keur hiburan. Oh, teu ganggu bubur wae ya ieu cendea keneh wae. Hiburan. Oh, hiburan eta bedog. Ya biasa wae teh eta mah. Iya, iya lain bedog ieu. Iya. Iya lain bedog. Nasi. Hah? Nasi. Aduh. Ge mau apa rele mun dikolot aing. Duanya kewai, beunang kewai di mana mah hidup. Sieun ngabayar cik tamat. Ya, kaki kelak ke. Mau apa rele sih kolot aing mah mun ngobrol kitu carana mah moal aya ujung. Naon? Moal aya tungtungna. Heeh, eceu arek adi arek naon uing pian. Halos. Uing kan diundang. Heeh. Bareng jeung si Godot. Oh gitu. Jadi si Godot jeung si Pencuk. Si Godot jeung si Pencuk. Si Pencuk. Aing bisa Pencuk. Aing si Pencuk orang mana? Hah? Si Pencuk orang mana? Anu di Tabuhan Pencuk, si Pencuk. Oh. Bapak, bapak. Lain anu kieu teh. Bapak. Lain anu kieu teh. Eta mah lain nu Pencuk atuh. Ceuk. Tah sih. Eta mah nu nempel. Oh. Cuek. Oh gitu. Maksud
Aja rek mencung di dia, apa rek nyanyi, woi rek nanya. Rek nyanyi. Kamari, kamari wing di Purwakarta nyanyi. Purwakarta apa Purwakarta? Iya, tadi dinya ngawet di Purwakarta, aja di cuma Purwakarta darah laki. Oh, benar. Nah itu salah dia itu. Terus aja ngelehan apa bagaimana? Ya di Purwakarta wing nyanyi. Nyanyi nol. Yang tilu piring. Oh, nyatu tuh di dalam kita. Nyanyi di. Nyatu. Nyanyi. Nyatu. Nyanyi. Kudu dikitukun wae jelema ieu mah. Aduh Gusti. Eta buset. Allahu Akbar. Poro aya barudak leutik. Teu meunang dikituan. Eta. Ya Allah. Dikosa. Astagfirullahaladzim, ayah Pak Ustadz di DTR akun. Ih, uka era anak. Ih. Era, manete, keskolot. Diramas kuai, siya. Pak Aceh, digodol. Mana? Pencak silat, Pak Aceh. Urang medar heula nya, medar heula. Heeh. Leutik apa gede, Juri? Aya mah gunduk gede. Eta mah teh kebong meureun. Ya sakamana ka arep nya. Ayeuna wing rek nyanyi. Nyanyi heula saurna. Salah gue nya, gue di be. Ho nya wing nu boga acara, di salaku. Heeh. Di salaku. Saumaha? Sarek. Salah gue nyanyi. Salah gue. Lagu naon ayang. Lagu Jaipongan. Jaipongan. Naon judulnya. Judulnya. Nahajuan. Nahdelem ayang katine. Aduh. Puternya ibu-ibu, bapak-bapak pilih. Tos iya jalmai nyanyi. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak barudak. Wayah nak tutupan leh ya. Amun dari kita nyanyi di sini adat-adat. Kaca lais maya barang acak-acakan. Oh gitu, bodoh lah. Ini kusur kayak kita aja, Juri. Sok kira nyanyi, ayo sok kira nyanyi mah. Ya Allah, kening mulus. Kaget cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten cata-cana abdi ngaganggu bikin acara ini, nyata acara punjung. Puncak eta godot. Godot eta ibu bapak seterangnya godot. Menjadi jalan ini abdi. Ya kan kami senyahuan godot ternyata. Godot senyahuan ngerti-ngerti godot. Menjadi terangkan ya sop. Cata-cana ini kami balik pada ngerangkan. Lamun tebisa dipaihan kuai usia. Gampang baik mah. Bapak ayah nu gaduh mah. Ayah terangkan, ayah nyawa ayah. Gigi ayah pakai suara. Ayo, terangkan. Ayo, geleng. Eh, tempoh. Bonong aja. Cita mah geleng, gak ada jurik. Ayo. Nah, godot leh. Siapun hati pulang aku jadi narasumber lamun tebecu siang cerita. Iya. Wajar kan yang saya tusi ya. Ayo ngerti sama godot mah jurik. Jika noya ini. Kalau sih. Ayo, nah. Iya lah, ini mah gak godot leh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sadayana anu di dieu. Cing kuring bade ngarapkeun artina godot. Ah, alus ieu. Godot mungkin bapak-bapak sareng ibu-ibu cacat apa artina godot. Bener. Ku abdi mah diterang. Mangga. Artina godot. Mangga urang terangkeun artina godot mungkin ibu-ibu sareng anu di kampung di dieu sareng di ditu mungkin cacat artina godot naon. Semoga orang artikan artinya godot. Keluar ke pedoki. Godot ada. Keluar ke pedoki.
Arita tadi siap mau coba kuai, tapi tetepat kalau tujuan lah. Tetepat kunawan aja yang saya ngomong. Ayo, sok ngomong. Nyerahkan Arita ku. Ayo, putar-putar wae. Ayo, kita nyerahkan, kita boleh pasir aja, ayo. Oh, ya, ayo, ayo, masih ya. Orang saya naik wadah aja. Ayo, kita, elek wae. Godot eta mungkin bapak acan nerangkan kan? Acan radio mau. Angga orang terangkan artinya godot. Tadi terangkan kan? Oh artinya. Lainnya babi mesti terangkan artinya godot. Aduh Yuri, nongol saya buncrat kai. Jangan biasa ngomong-ngomong tuh. Eta mau naga bolong. Sok atuhnya, ada nyanyi-nyanyi, sok nyanyi weh, kudu jadi narasumber. Balik. Ya nah, ngalah hulang. Jorok masih ya weh. Aku mainnya, ayo ngalah hulang. Ngalah hulang ya beda gue. Ih, apa gue? Cuma gak sih, nena. Amar. Lampu nanya, teh. Nahan dulu, langsung itu teh. Nahan dulu. Serat salira. Oh, serat salira. Siapa dah? Awas, itu siapa yang diperkosa sih. Berapa? Nyayona kudu punya bunyi bumbu wae. Nyanyi tebalik nerangkan godot artinya telecerem gas air nama ah aduh cara saya menafsunya saya tak lagi biasanya kan seni mantu jadi nafsunya nah sebagainya ini serengan lalu di Cilamaya itu seniman anu di Cilamayanya tepuk tangan atunya. Anu kan kita sate. Kang Pelor itunya bapak ibunya. Hei, sok mangga. Sarangnya canda sieu ka godot. Ulah gitu atuh. Kang Ayon, nanti kita akan keluar ya.
Ayo makan di sawer, di sawer, di sawer. Atur nuwun pisan Kang Belor. Tepuk tangan kanggo Kang Belor nya. Alhamdulillah. Mangga salajengna tanya si kunyuk sawer kuat ke 1000 aja tukang gendang. Atur nuwun nya eta senior nya. Senior urang, sepuh urang nya. Amun ngamodorna mangkos kitu totalitas. Wah pelor nya, Wapelor, hampura wapelor, hampura wapelor. Nah, ya nak,